Mudah-mudahan nu ngajawab salam didoakeun si narasidi cak tanah suci Mekah Madinah. Amin. Nu teu ngajawab salam oge sami uih di dieu sing nincak dai kotok. Mudah-mudahan nu ngajawab salam nu katirisan si mareunang jodoh. Amin. Sebab ieu nu hadir aya randa. Aya duda. Aya jomlo-jomlo. Randa-randa geung euh. Meureuyeuh. Encah ngora. Duda-duda geung euh. Meunah. Meureuyeuh. Mudah-mudahan ibu-ibu nu ngajarawab salam doakeun sing laloba duit. Amin. Kadang-kadang ibu-ibu mah solehahna ku duit. Anggur merah suami nganggur pamajikan. Anggur hitam suami nganggur pamajikan ngabat. Anggur bodas suami nganggur pamajikan teboga. Anggur hejo suami nganggur pamajikan tenge. Benar. Golongan anu kahiji nu teu wajib ngajawab salam nya eta jalma gelo. Naon sababna jalma gelo teu wajib ngajawab salam? Elakna disawalin akli karena jalma gelo kaleungita. Catat santri lumayan. Golongan anu kadua nu teu wajib ngajawab salam nya eta jalma kafir. Naon sababna jalma kafir teu wajib ngajawab salam? Elakna ni adami taklip karena jalma kafir teu kapernih pikeun ngajawab ulu. Mun abdi ngajak ngomong, mun abdi ngajak seri, siap ngomong, siap seri, sok kajen teu hayang ge. Hihihi. Haha teh hanapan mujal, hihi teh hideung hanapna. Kajen teh aya jelema bule bodas hanapna mah. Hideung. Nya. Golongan anu katilu nu teu wajib ngajawab salam nya eta jalma torek. Aya teh di kampung jerege jalma torek. Di kampung abdi mah jalma torek teh mun di toel nyileuk teu di toel mah tara nyileuk. Aya di dieu mun cara HP eta jalma torek teh HP Android layar sentuh. Benar. Ibu-ibu barokah HP. Bapak-bapak barokah HP. Ibu-ibu barokah HP. Sugan merek Samsung boga. Nokia, BlackBerry, BlackButut. Astagfirullah. BlackButut teu boga. Loba teu gara-gara HP. Gara-gara loba HP. Loba jalma SMS-an. Gara-gara loba HP rumah tangga acak tengenah. Rumah tangga acak. Rumah tangga acak. Nah itu seniknya. Gara-gara loba HP, loba jalma WhatsApp WhatsAppan. Gara-gara loba HP, rumah tangga berat. Rumah tangga. Rumah tangga. Nah, kiki yang gimana yang ngomongin cincin? Katingali teh cincinna. Demi Allah, ia cincin hampang di bawah usahana. Sebab ia cincin eueuh sakilo-kilo acan. Berarti ham. Golongan anu kalima anu teu wajib ngajawab salam nya eta jalma anu keur pusing. Teu wajib urang jerege, lamun ayeuna urang keur pusing aya nu uluk salam teu wajib dijawabna haram. Tapi lain pusing teboga duit teboga beas, pusing singketan ngalepus baringis. Lain jorok ieu. Teu kudu dipotong heula tai oge. Sebab teu wajib ngajawab salam.
menak iwung sisi leweng di seboran make cai bilih tadi kermalaweng siap ajaran sakali ajaran sakali ajaran sakali buka dikit nah, malam Senin bonen bobo bari Senin isukan malam salas pasti kerasa terus malam rob jero ye maksudna ieu ngodok duit terus malam kem ngombe kumis terus malam jo nikmat terus malam sab nyatu mun hayang seuri sir mun hayang seuri peuting aya ditahan insyaallah balik dia gembil bahkan cep dokter Edi dilewelian almarhum dokter Sarap satu hari satu malam itu 24 jam 15 menit kurang teh kudu seuri supaya sarap kurang hancur jauh tina penyakit darah tinggi insyaallah. 3 hari 3 malam itu 72 jam lamun ayah jalma keseri umak amak ngabetem kapa majikan kata tangga keseri tenang ngabetem ngajet terang kedegi setruk kata jalma sebab gue daik sir makanya orang gue daik sir jalma bagi seri mah awet ngor kolak seletik pak kajian abdi rada capek kajian rada serak kajian rada lapar bios tepi kamodar maklumnya maklum makanya iya abdi culak sirkwai biasa abdi ngawasnya mikna kedah opak sebab ayah topeng monyet di tukang nyamual agam abdi ayah komo tiak hiji hukuman coba usahakan di panitia hiji doi abdi rek sulap hese upami hiji bayi sulapna tadi gecek Ustaz Eta fitnah tenang ngecek fitnah teruskan teraskan kemana assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhlas ridho sadar eli alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala faqad qala Allahu ta'ala fil qur'anil karim wa huwa asdaqul qailin Bismillahirrahmanirrahim. Inna as-salata wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam afdalul a'mal as-salatu fi awwali waqtiha wa qala ibnu malik wa rabbatun fil khairi khairin wa amal bidil yazid wal yuqas ma lam yuqal wa qala aidan wa bi ikhtiyari la yaji'ul muttasil idza ta'atta ay yaji'al munfasil
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amin. Angkat pandangan. Nutu diangkat eta pandangan ciri gejala stroke. Aya stroke aya sehat. Komo lamun aya pamuda pamudi teu diangkat kieu etek buah-buah bau kelek. Hayang bau kelek hayang sehat. Utamana ieu teh perintah ulama. Abdalna ngadoa teh angkat pandangana insya Allah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunub wali walidina warhamhuma kama rabbayana shaghira wa li masyaikhi wa li masyaikhina wa li ikhwanina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma nawwir qulubana. Cepat dadana cepat. Allahumma nawwir qulubana. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal ardha bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil. So, sadayana ia doa ikuti dina kitab I'anatut Thalibin juz kahiji. Muga-muga sing harapal. Amin gitu. Muga-muga sing manfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahilladzi la ilaha illahu. Bismillahilladzi la ilaha illahu. So, ulangi. Tah eta teh doa sataran jalan. Untuk percaya malu. Nyanyi nggak bohong. Tadi dijelaskan di dalam kitab I'anatut Thalibin di tengahna juz kahiji. Mun aurat-aurat alim katingali kumata jin samemeh uka-uka uka aju uka alana uka utak baca lah doa mobil insya Allah aurat-aurat mual katingali kumata jin malah mandat mata jin langsung buta pecah jadi ngalikan aurat-aurat. Amin ya Allah ya Rabbal. Pertama-tama dan tiada kata yang paling indah kita ucapkan pada malam Isnin yang berbahagia ini kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ucapan alhamdulillahirabbil. Catat para santri, lafaz alhamdulillah ini menurut ulama kalimat syukur. Apabila kita baca satu kali tentunya kepada Allah, di manakala kita diberikan nikmat kecil ataupun besar, maka kita ucapkan alhamdulillahirabbil. Satu kali membaca alhamdulillah, Allah bakal beri pahala ganjaran sebesar 7 lapis lagi 7 lapis bumi. Dua kali baca alhamdulillah ka Allah hakikatna urang bakal diberi surga ku Allah karena tandana urang teh syukur ka Allah Subhanahu. Sadayana urang sabisa-bisa puji tasyukur ka Allah Subhanahu wa taala. Nu parantos masian mang pirang-pirang kalimatan ka urang sadayana terutama nikmat iman sinar Islam dibarengan ku sehat wal afiat. Salawat dan salam semoga tercurah limpahkan ke junjungan alam Kanjeng Nabi urang sang baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak lupa kepada keluarganya, para sahabatnya, tabiin dan tabiinnya, kita semua selaku umatna. Mudah-mudahan urang sadayana singkat sapaatan ku Kanjeng Rasul. Amin. Amin. Singkat tulungan ku Kanjeng Rasul. Amin. Amin. Ya Rabbal. Satu kali membaca salawat 10 dosa bakal dihampura ku Allah. Satu kali membaca salawat 10 kagorengan bakal dihapus ku Allah. Satu kali membaca salawat 10 derajat bakal ditambah ku Allah santri. Satu kali membaca salawat 10 keberkahan rizki bakal diturunkan ku Allah. Hebatnya salawat. Hayang teka sapatan ku Kanjeng Rasul. Hayang teka tulungan ku Kanjeng Rasul. Urang kudu ngabuktikeun hirup di alam dunia
senantiasa kita berselawat kepada Sang Baginda Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Moga-moga urang sadaya nasi tetapkan taufik hidayah Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Ya Rabbal. Siap mata selawat siap. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya Allah ya ayyuhan nabi
subhanal ghaibi. Raosan teu salawat. Sing jujur insyaallah barokah. Jujur ngajawabna. Raosan teu salawat pake seni. Enakeun teu? Naon sebabna? Ada dua. Satu yang dibaca oleh kita jenengan sang baginda Nabi besar Muhammad sallallahu, dan yang kedua pakai seni. Coba ayeuna nama Muhammad dan nama orang jerget beda ke? Ya ayyuhan nabi, ya ayyuha asep. Benahan tak? Ya ayyuha kemed. Iya ngaran Yusuf termasuk ngaran nabi. Ya ayyuha Yusuf. Terbenahan kalah dengan sang baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Silakan anak-anak duduk kembali. Ih, anak-anak. Pertama-tama dan tiada kata yang paling indah kita ucapkan alhamdulillah. Master seremonial pengatur waktu pembina acara protokol MC Nuku Pribados dihormati dan dimuliakan. Mudah-mudahan ieu protokol sing barokah. Sing manfaat. Pimpin cacahan. Namun cenah? Pimpin cacahan. Pimpin cacahan. Pan ayeuna mah serba disingkat. Lamun ieu timeurang pasti aya nu tukang dagang disingkat. Cilok, Haji. Salah. Cireng. Cilung. Cilor. Baslo. Cimol. Haji dicem. Mucan aya mah nu dagang cidu. Besi-besi kurang jereket kudu datang dagang naon? Dagang ci. Sok isukan, isuk-isuk. Ciduh, ciduh, ciduh. Cek si bapak teh haram. Cadas si dagang ciduh germa aing sebel. Maksudna ciduh teh aci disan. Zaman singkat. Ya bapak-bapak ye nu geus barare ge bapak-bapak. Pamuda bapak-bapak geus alumroh can. Geus haji can. Hayang umroh gratis, hayang mayar. Lamun hayang mayar, moga-moga segera diayakeun ongkos naku Allah. Hayang teu umroh gratis. Teangan imah ceu umum jeung ceu Allah. Jadi tuh singkat. Bener tuh? Uum boga anak dua. Maaf, maaf lamun kasebut ngaranna maaf. Maaf nage maknya aing. Uum boga anak dua dulu ini si Abas lu kadua si Lokom dari ayah. Rok boga anak dua dulu ini si Ipan lu kadua si Cici jadi panci. Uum boga tetangga boga anak dua dulu ini si Elat lu kadua si Tatang jadi Rok boga tetangga boga anak dua dulu ini si Tatang lu kadua si Ai. Zaman singkat. Lamun ayeuna aya lalaki awewe gede awakna ulah sok nyebut gendut lituh ulah panggil gojali. Ai gojali-gojali teh golongan jalma lituh. Tepuk tangan untuk yang lituh. Alhamdulillah. Rabbil alamin. Hadratil mukarramun para alimin ulama, para ajengan, para kiai, para asatidz wal asatidah. Para pimpinan pondok pesantren, para pimpinan majelis taklim. Para tokoh agama, para tokoh masyarakat, wabil khusus guru kita semua yang ada di kampung Jerenjen. Yuk orang doakan ku, orang sadaya. Siap ngadoakan para kiai? Ya. Siap ngadoakan para ustaz? Ya. Nyaah ke kakiai? Ya. Rasap ke kakiai? Ya. Ecerek muat ibadah kurang tanpa syariat pelajaran kiai. Ecerek muat. Kurang teh kudu nyara ah kakiai. Kurang resep kakiai. Cep Ibnu Malik para santri. Wa bihtiyari la yaji'ul mutasil. Sampai mehaina kurang
nggak hormat ngagungkeun ka ustad kekei nu di jauh, hormatilah ustad kiai nu aya di kampung urang, guru-guru urang taraki pribadi eta ulah hormat mah. Insya Allah. Insya Allah. Samemeh ayeuna urang ngaji ka nu jauh, ajeukeun heula anak urang ka nu deukeut, ka majelis taklim nu deukeut, ka pondok pesantren nu deukeut, samemeh ka nu jauh. Nomor katilu, samemeh ayeuna urang jarah panase ka Cirebon, ka Madura, ka Banten, ka Dituna, ka Makkah, ka Madinah, jarahan heula indung bapak urang, jarahan heula guru urang nu pertama magahan ka urang. Ari teu pikeun kaya nu pertama ka urang magahan utawi ibu opo sopo kang jarahan heula. Samemeh ayeuna urang nasib jarah ka Makkah, ka Madinah, ieu mah abring-abringan jarah kata si ngadon balik meuli carulung. Bener tak? Meuli can? Can? Can cut can. Can kaling. Pan aya nu meuli carulung, aya nu meuli can. Ieu mah jarah abring-abringan ka Banten ngadon meuli lauk asin jeung peuteuy, bener? Wayuna jarah cenah cenah cenah, tapi moga moga amin. Obring obringan hayang sholat di Al Jabar, masjid urang teh diramekan. Jadi ku teh ngadon seselpian, benar? Ngadon nyaratu, pitayun. Anak urang mah dihina oge dina tah. Anuh. Hanya salah oke, yang penting orang bisa sedekah. Suri suri wayah. Lain ulah jarak ka Banten, kata si ka Madura, ka Cirebon lain. Urang jarak teh kudu jadi motivasi. Jarahan heula indung bapa urang. Akhirnya ini urang ustad kiai nu pertama magahan urang mun teh mah geus teu aya eta nu dijarahan mah. Kena pribados ka pungkur teh gaduh nasehat ti guru kitu di Bandung. Dan lamun anjeun hayang loba nasi jarah ka Makkah ka Madinah, jarahan heula indung bapa anjeun guru anjeun. Wali-wali anu dareukeut, sebab wali teh para santri aya dua, aya wali mas'ul, aya wali mas'ul. Moal jadi wali mas'ul lamun teh aya wali mas'ul. Moal aya wali mas'ul lamun teh aya wali mas'ul. Saling bantu. Ai wali mah hirupna sok aya di mana-mana, ulah aneh. Sebab asbabna oge loba. Tingkah laku anu saena oge seueur aya wali. Jarah ieu mah abring-abringan jarah ka wali anu masuk sajuta di tanah lembak, tapi wali anu mastur nu deukeut di desa urang teh dijarah. Hayu salah mah itu. Ngan maksudna jarah teh urang kudu jadi motivasi. Lamun ayeuna urang hayang tambah karomah, teu bisa urang ayeuna yeuh ngalaksanakeun jarah ka nu jauh, sok jarahan wali mastur sok aya kan makam keramat, bener teh? Hancur kumah alamu datang makam keramat jerona dukun, hancur kumah datang. Ayah babaturan abimah kiai ku hobi-hobi dah ketajarah babaturan abimah kiai makam Belanda di jarahan putri nyawa-nyawa asal mami makam woy mali alam hampurannya pribadus nyelios dia moga-moga sih manfaat. Salah paham teh pribadus berbicara lain nyaram jarah ka Banten, lain nyaram jarah ka Madura ka Tasik, lain samemeh ayeuna urang jarah ka nu jauh, jarahan heula ka nu deukeut. Salah satu contoh, lamun ayeuna urang nasib ka Mekah jarah makam-makam Kanjeng Rasul, tapi indung bapa urang selama satu tahun apalagi belum pernah di jarahan ujung-ujung ke Kanjeng Rasul, ke Kanjeng Rasul mantap siapa nih mencet bahasa jarah siya kain induk bapak siya di jarahan kita salah
Hadirin wal hadirat rahimakumullah wa asadakumullah. Ya orang doakan ku orang sadana para ustaz, para kiai, guru-guru orang sing paranjang umur anu barokah. Amin. Cukupkeun menjadi rezeki anu barokah. Amin. Sing narasik ka Mekah ka Madinah. Amin. Putra putrina sing baris neruskeun ka aranjeunna. Amin ya Allah ya Rabb. Amin. Butuh teh ka kiai? Nyaah teh ka kiai? Nyaah mere. Resep teh ka kiai? Resep nitah. Kajen yang penting kayaknya sehat damang. Amin. Amin. Ya Allah ya Rabb. Ngariung ka kiai aya nu maot manikeun mae nyolatan mae nguburkeun mae ngagotong mae bapa maneh ngagotong mae mah ulah kiai nu lain kiai nu lain bos lamun ayeuna keur mah kiai nyolatan nguburkeun ngagotong atuh paeh. Moga-moga para ustaz para kiai sehat walafiat. Amin ya Allah ya Rabbal. Segenap para panitia peringatan Isra wal Mi'raj nyasang baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu parantos ngorbankeun tenaga pikiran ilmu na harta na subhanallah dipoe kamari ieu malaikat teh nonton ka urang jeregan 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 nonton malaikat teh ya Rasulullah hakikat ka Allah ieu urang jeregen rek memperingati rek ngagungkeun Isra wal Mi'rajnya sang baginda Nabi besar Muhammad sallallahu urang teh dipongton ku malaikat ti kamari teh anu nerapkeun tenda mun aya tukangna rupan dikuliah urang ieu insa nusa sapu insa anu miceunan sampah mah ditongkeun ku malaikat ku bunga-bungana rek memperingati ngagungkeun sang baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga sadayana para panitia peringatan Isra wal Mi'rajnya sang baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu dibarengan ku hate anu ikhlas tu ridho mugi ya Allah ieu amal saleh jeung salehahna ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Jaga di poe kiamat sing nyapaatan. Sing nulungan ka urang sadayana. Amin. Ya Allah ya Rabba. Bapak-bapak, ibu-ibu, santriawan santriawati. Terutami nu kumaribaros dihormati tu dimulyakeun selaku dewan Bapak Haji Ansori yang telah menyampaikan sambutannya. Semoga beliau disukseskan oleh Allah, dibarokahkan oleh Allah. Beliau selalu amanah. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Tah lamun ngadoakeun kieu kiai mah sok dibere duit lamun ka pagi. Insya Allah. Astagfirullah. Ana duit wae. Insya Allah pribados berangkat di kampung Sukamaju hajeun teu nanyakeun dieu geus ayeuna. Di mana ya Haji Yusuf Adi teh urang kampung Sukamaju desa Pasaren kecamatan Pamijahan Kabupaten Bogor sebelum leuwihan berangkat di imah ka dieu sugan mikir-mikir duit amplop teh sugan mikir-mikir berkat teh sugan mikir-mikir rokok kopi teh da kopi leuwih lagi eueuh cukup nu mikiran abdi mah panitia insyaallah. Nya sakieu lobana belum tentu pikiran abdi balik tapi panitia insa dan tinggal tergantung nasib abdi putih aina jauh ka dieu teh teuing eta panitia teh mere gede teh leutik saya ngan biasa abdi mah gede wae lamun teu biasa gede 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 naonna sakitu eta mah dogingna. Moga-moga ya Allah ya para panitia wabil khusus mulai di kampung jeregen ya kampung sing barokah. Amin. Didoakeun anu halajir sing saleh rezeki. Amin. Karena ieu nu hadir katingali na wabah hulang-hulang. Hutang-hutang. Karena cek Ibnu Athaillah dina kitab Hikam, ad-dunya mahallul balwa. Dunia ieu tempat capek. Dunia ieu tempat uji. Dunia ieu tempat gogon. Dunia ieu tempat coba.
hirup di mana-mana oge bakal kepanggih jengran lanjong-lanjong kehidupan randa-randa gitu nah ngeriuh di dunia teh orang bakal kepanggih jengju jurang-jurang ke masyarakat curi-curi punya curi kiu ala ladir anu haladin anu baroga HP sing loba kuota na sing loba wifi na karena ai nama jaman sel jaman sel keur ngaji selfie di kuburan di gunung di WC Maman sel, kahani aitu statuskan abdi. Mudah-mudahan sehingga obat ini rezeki nak. Amin ya Allah ya Robbal. Sadayana ianu hadir sehingga ijabah dikabul doa anak Allah Subhanahu Wa Taala. Yakin dan doa orang bakal ijabah. Yakin. Apalagi pakai di antara sebagian salat. Salat ngadoa para santri hayang cepat ijabah dikabul. Hiji tanamkan hati orang anu ikhlas. Nomor kedua Allah mesmerek kode ka urang. Saur Allah walillahil asmaul husna. Sampai teh urang ngadoa teh baca asmaul husna. Ya hayyu ya qayyum ya dzal dzalali wa eta asmaul husna. Sampai meh nutup kana Allah sallallahu baca deui asmaul husna. Ya Allah ya Rahman. Ternyata rajana asmaul husna teh para santri mung tilu hiji lapan Allah dua lapan Rahman tilu lapan Rahim kumpul dina lapan bismillahirrahmanirrahim. So tingali para santri di telapak tangan kiri kita ada angka 8 Arab dan ada angka 1 8 tambah 1 80 di telapak tangan kanan kita ada angka 1 Arab dan ada angka 8 Arab. 1 tambah 8 18 81 tambah 18 90 bisa hitung tuh 81 tambah 18 90 9 itulah nama asmaul asmaul nomor hati lu. Saur Allah lamun dosa sia hayang langsung dihampura ku aing istighfar sia make asmaul husna kumaha istighfar make asmaul husna astagfirullahal azim ya Allah astagfirullahal azim ya Rahman astagfirullahal azim ya Rahim eta tinggalna asmaul hak kadang-kadang abdi lamun kesorangan masuk kikian punten ieu lain aliran listrik para santri lain. Astaghfirullahaladzim ya Allah astaghfirullahaladzim ya Rahman astaghfirullahaladzim barengan aku pindah tariris ya cil semangat aku siap astaghfirullahaladzim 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 tah etak narana istighfar nak pakai asmaul husna. Moga-moga sing manfaat. Amin ya Allah ya Rabbal. Allah tes ngajawab dina Al-Qur'an surah Al-Baqarah. Siapapun hambanya yang berdoa satu menanamkan hati yang ikhlas dan ridho, yang kedua yakin doa orang bakal diijabah dikabul, maka Allah ngadau dina Al-Qur'an surah Al-Baqarah. Catat وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي Al-Ayah ngerti tak? Abdi sarua.
Wallahu alam bil muradi wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Dan apabila hamba-hambaku bertanya kepadamu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa inni qarib, maka sesungguhnya aku dekat dengan orang-orang yang berdoa. Uji budak waktu da'i idza da'ani, manakala hamba-hambaku mau berdoa kepadaku, kata Allah, uji budak waktu da'i idza da'ani, maka aku akan ijabah, maka aku akan kabul hamba-hambaku. Insya pepatah pujangga mengatakan, hidup dengan ilmu akan terasa mudah, hidup dengan agama akan terarah, hidup dengan seni akan terasa indah. Coba lamun aya nambah kokol, nambah beduk pake seni enak henteu. Ibu matre, neng,
tong kawin ka santri, santri mah bud. Sebab kiai na oge bu. Bunga, alhamdulillah. Aya deui nu rada matre ibu-ibu. Neng, kawin mah ka urang luar negeri. Pedah katingali eta lalakina berdasi mawang win mercy. Begitu kawin teh horeng kalakuana pagawena tukang korok. Hakan tah. Mending kawin ka santri. Tepuk tangan untuk santri. Alhamdulillah. Hirobil. Pancak Ibnu Malik oge kitu santri. Wa pihtiyari layaji ul mutasil. Lamun neangan jodoh terutama lalaki, ulah neangan jodoh luar daripada Jawa Barat. Kudu orang Jawa. Kudu orang Jawa. Hartina orang Indonesia welah kajen ai orang Jawa mah. Karena orang teh hirup teh kudu aya pilih pilihan tah kitu para santri sareda. Geus eta mah selingan teh ka mana tadi? Tuh, oh can ajan. Mas ajan can? Sakali deui. Ieu ngaranna seni. Coba lamun ayeuna maca Quran kos-kosan saleh tadi daman huri soleh teu make seni didarengkeun moal. Coba lamun tadi Ustaz Soleh maca bismillah na kieu. Bismillahirrahmanirrahim. Kira-kira di balai dok moal. Moal atuh heula. Coba lamun ayeuna abdi maca selawat. Tapi tadi abdi maca selawat alhamdulillah. Itulah seni. Begitupun ayeuna nabuh pokol jeung bedug. Urang teraskeun aja. Jadi kembali deui datangna eta bedug teh ti wali so. Siapa yang pertama melaksanakan azan? Salah satu sahabat Rasul Kibil. Eta teh Kanjeng Rasul mimpi. Pada waktu subuh dilaksanakan azan. Nah, as-salatu khairu minan naum. Mekah Madinah mah naumna pendek, ajere jema. Lila. Balikan deui urang nambah kokoh jeung bedug. Urang teruskeun kana azan. Aya dua keterangan para santri ibu-ibu. Manakala di kampung urang aya suara azan. Dangukeun ku urang. Lamun urang rungkak ringkuk teu sare teu naon teu gering teu naon. Aya suara azan. Sekalipun aya urang keur sare terus aya suara azan, urang kudu buru-buru budak calik hargai suara azan. Lamun ayeuna eta azan teu dihargaan, urang rungkak ringkuk wae teu sare teu naon teu gering teu naon. Datang kamaot eta jalma bakal beurat digotongna ku masyarakat. Moal tepi-tepi eta maitna ka masjid jeung ka makam. Naudzubillah min. Percaya teh kan sok geura maot disukan. Nomor kadua, jalma anu teu ngahargaan kana suara adat. Aya adat di kampung urang, di kampung urang mah ieu mah kampung batur mah. Di kampung urang aya suara adat. Ngobrol terus urang teh gawe terus teureun datang ka sakaratul maut eta jalma bakal diheseukeun ku Gusti Allah ngucapkeun la ilaha illallah naudzubillahi min naudzubillahi min sok contohkeun ulah nambah kokolna contohkeun deui ulah nambah bedugna contohkeun deui ulah ajana hajeun abdi ajan hajeun jam subuh. Wiyos ajana bari nginum. Bisa wal ajan bari nginum. Buktikeun ulah. Awas. Hadirin wal hadirat. Kembali semua matanya ke saya. Insya besi terpercaya. Urang ajan bari nginum. Doakan abis ini selamat. Kena cecai nak doakan. Percaya
doakan sing selamat. Insya lamun enak orang boga anak icu buyut anu ngerti mual kudu dicita jadwal ke pengajian kamadis taklim dulu ke jauh insya Allah bakal berangkat eta anak icu buyut orang lamun kita anu ngerti insya ku berkahna isra wal mi'raj mugia orang sadayana siki panilan katulun anu soleh tur solihah anak orang icu orang buyut orang sing jadi jama anu ngerti tur pinter amin ya Allah ya Rabbah. Boga anak anu soleh mah di dunia nak nyenangkan, benar tak? Boga anak anu soleh jaga di akhirat bakal nulungan ka indung bapana. Di dunia anak gering maaf tapi kali penjara indung bapana bakal ngabelaan, benar? Tapi di akhirat, lamun anak kesekarang neraka indung bapana ayah di surga mual bisa nulungan indung bapak. Tapi sabalikna, boga anak anu soleh asup ke surga, indung bapana di neraka mualaikan asup eta anak seseorang lamun ke kabawa indung bapana mual ayah anak lamun ke ayah indung bapak. Moga-moga kurang sadayana sini bapayanan anak anu soleh tun solihah makana kurang minta anak teh koskil gusti abdi papasian pasian abdi keturunan tapi lamun sakirana anak abdi ngadon ngalawan kak abdi ngadon ngalawan ka gusti ka kanjeng rasul gusti abdi mah ulah dibere muka anak ulah sieun cenah boga anak mantah nyilakakeun ka urang di dunia jeung di akhirat naudzubillah ini maka aya doa ahli tafsir ngajelaskeun sing dawam sing istiqomah ibu bapak doana baca rabbana la tuzigh ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Tah babah dia penting lah ngaji. Babah dia penting lah ngaji teh. Hayang senang tak? Hayang barokah tak? Hayang senang ngaji, hayang barokah. Obat pusing, obat galau, sarulit, salaki leungit. Teangan, salaki leungit ngaji ngaji. Insya, insya. Hadirin wal hadirat rahimakumullah wa asadakumullah. Setiap tahun umat muslimin wal muslimat di antaranya di kampung Jereger setiap tahun ulang memperingati Maulid Nabi. Setiap tahun ulang memperingati Isra wal Mi'rajnya sang baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kurang teh hayang kasapaan ku Kanjeng Rasul. Hayang katulungan ku Kanjeng Rasul. Benar tak? Laras tak? Jaga di poe kiamat. Kajen teing ayna urang boga dosa sakolong langit. Bahkan dosa urang teh leuwih loba tibatan budak lautan. Lamun ayna urang geus katulungan ku Kanjeng Rasul, geus kasapaatan ku Kanjeng Rasul, eueuh nanaon lan eta jalma anu boga dosa sakolong langit. Moal aya para aulia tanpa sabab wasilah nurnya sang baginda Nabi besar Muhammad. Mual ayat para suhada solihin tanpa ayana wasilah sang baginda Nabi besar Muhammad. Siapa Rasulullah itu?
laulaka laulaka lama khalaqul aflak. Hadis Qudsi mengatakan seandainya Allah tidak menciptakan dirinya Kanjeng Rasul, maka tidak akan aku ciptakan, kata Allah, alam dunia. Iya, awewe lalaki nu aya di alam dunia moal diciptakan ku Gusti Allah, lamun Allah menciptakan sang baginda nurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saha nu bakal nyebrangkeun urang teh? Dan siapa di saat waktu tanggal 27 Rajab yang bertemu dengan Allah melalui Isra wa Mi'rajnya sang baginda Nabi besar? Tidak ada nabi terkecuali sang baginda Nabi besar Muhammad. Oleh-olehnya Kanjeng Rasul teh kapanak diri Allah teh salat lima. Siapa orang yang melaksanakan salat lima waktu itu sama dengan melaksanakan salat 50 rakaat. Kunaon Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibere oleh-oleh salat ceuk hiji kieu? Kanjeng Rasul teh di luhur di langit ditanya ku Gusti Allah, diajak ngobrol ku Gusti. Saur Allah, ya Muhammad, ari bumi, langit, Sidratil Muntaha, aras nusaha, nu Gusti buatan saha? Buatan Gusti. Lupikan katilu kali Allah nanya, jawaban Kanjeng Rasul benar. Kiwari sawar Allah kaularek naros ka anjen Muhammad, ari anjen usaha Muhammad nu Gusti dibina Kanjeng Rasul, ngegulik ngeheak leles. Sawar Allah gumya Muhammad, hudab wahai Muhammad, irfa rasaka, tanggah wahai Muhammad. Ya Muhammad, ari anjeun usaha nu Gusti lain. Didinya Kanjeng Rasul ngaguling deui. Kum ya Muhammad, huda wahai Muhammad, irfa rasaka, tanggah wahai Muhammad. Nista maja utama tilu kali Allah naros. Ya Muhammad, ari anjeun usaha nu Gusti lain. Kanjeng Rasul para santri ngaguling deui. Nah ya, gum ya Muhammad, huda wahai Muhammad, irfa rasaka, tanggah wahai Muhammad. Langit bumi, Sidratil Muntaha, aras lurus, cekan lurus. Hai abdi usaha, anjeun nu kaula Muhammad, tapi anjeun mah teu aku ku kaula. Anjeun mah milik umat ya Muhammad. Anjin manubakan nyapatan ke umat anjin. Saur Kanjeng Rasul, Gusti numana umat kaulah nusok maca salawat ya Muhammad. Iraha Gusti malam Jumat sabaraha? 4444. Ya woy ka aku mangura ka pilih mangura. Maka Kanjeng Rasulullah SAW narosli, Gusti, ia kaulah teh milik umat yang kaulah nubakan apatan ka umat kaulah. Numana Gusti nusok maca salawat ya Muhammad sabaraha? Sakali. Alhamdulillah, kurang maca salah maca salawat sakali ibu bakal diakuku Kanjeng Rasul. Tapi sawat Allah maca salawat ya Muhammad pake nurani. Kumaha maksudna neng pake nurani teh? Samemeh kurang maca salawat teh, hiji inget ka Allah, dua inget ka malaikat Allah, tilu inget kana kitab Allah, opat inget kana perintah Allah, lima inget kana larangan nu dilarang ku Gusti Allahumma sholli ala wa ala alihi wa sahbihi.
Isi Abdul Aljai Habibin Rabiul Rabiul ay bulan Allah lumana. Aya sabaraha bulan Allah? Aya dua bal. Lain Januari, Februari, Maret, Mei, Juni. Lain. Eta mah lain bulan Allah, Pak. Bulan Januari, Februari, Mei, Juli, Juli. Eta mah Allah sejarahna lain bulan Allah. Cek urang geregeun teh aya Ustaz, eta tanggal 1 Januari aya bakal jagong. Goblok. Eta mah lain sejarah, dorang. Doraka. Teu puput teka malam tahun baru kukumpulan babakanan. Semoga bakal jagong, babakanan leungeun. Nauzubillah min. Teu puput teka tanggal tahun baru masak geura istighfar. Urang panjang hareup ka hareup, panjang hareup, panjang umur ka hareup, urang ulah coba-coba deui kukumpulan iseng masak. Naon cenah babakan? Eta teh urang sadar dan tidak sadar. Itu kita melaksanakan dosa kepada Allah Subhanahu. Bulan Allah mah nu ieu-ieu, hayang terang teu? Muharram Safar, Rabiul Awal, Rabiul Tsani. Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban. Dan Dzulhijjah itulah nama 12 bulan. Yes. Coba sadayana. Bisi teh harapan di pomo santri mangewa. Muharram Sopar Rabiul Awal Rabiul Tsani. Jumadil Rajab Syaban Ramadan Julqa dan Jul itulah dua bulan Sidadan Nabi Sidadan Nabi Sidadan Nabi mustami'an selagi hadirna ngadenge sebab aya binatang laleur, aya binatang papatong, aya binatang kupu-kupu, aya binatang bangbara, aya binatang odeng. Jelaskeun ulah. Laleur lamun kapanggih jeung kadaharan sok bulak-balik tara. Lamun hadir muludan rajaban pangajian bulak-balik eta laleur. Lain laleur mah ngangkos. Aya binatang papatong. Terang teu kana papatong? Papatong teh sok kendeup. Sagat moal. Balik deui. Mun aya urang jereget hadir ka tatangga kabeulah ditu muludan rajaban, datang ka ditu eta ibu-ibu ngebreskeun saraga. Balik deui ka eta hadir papat. Papatong. Binatang kupu-kupu, kupu-kupu teh sok nyeseup dina kembang. Balik deui taralila. Lamun aya urang jeregeun hadir rajaban muludan kabelah ditu, datang ka tempat muludan rajaban, neangan panasmanan,
terus nyatu geus nyatu balik deui ka eta hadir kupu. Lain ai kupu-kupu mah ngangkos. Kupu-kupu. Aya binatang bangbara. Binatang bangbara teh sok gandeng lamun dek ngaliangan papan kayu bener. Lamun ahina nu hadir gandeng ngobrol eta bang. Lain ai bangbara mah ngangkos bang. Aya binatang odeng. Odeng teh bogeun imah bener. Arasuk eta odeng. Kumpul di jerok tepikeun ka lila kusu jeung istiqomah muncara jelema dubikeun ka kaluar madu aya teh khasiatna madu. Iya. Seuleuh teu manfaatna madu. Contoh kurang odeng para santri. Sabeulat-beulatna otak jelema sabodo-bodona otak jelema lamun hadir pangajian lamun ayeuna urang keur nyantri. Sabelat-belatna urang, lamun urang rajin khusyuk istiqomah bakal ayu nempel eta ilmu Allah. Contoh ku urang odeng. Makana abis sok ngabahasakeun kieu ka santri. Kadang-kadang santri eta ngaji di hareup teh tararembung. Bener teh santri? Hayangna di tararuk, di tararang. Dulu zaman Rasulullah SAW ngaji teh para santri lain di majlis, lain di pasantren, tapi di masjid. Diceritakeun dina hiji kitab eta jamaah Kangjeng Rasul teh tepikeun ka bajubel-jubel, bahkan tepikeun ka paadu tuur ku loba-loba. Aya tilu jamaah anu kaberangan rek ngaji jeung Kangjeng Rasul tepikeun ka ayeuna aya waena. Ibu-ibu rada kaberangan ngajina aya teh? Ya. Bahkan cicingna dilu. Ya. Bahkan kulila teuing eta kaberangan. Geus gue beres, geus biasa sawarna Ines Latulip Tuji Intermeli Maybel Mirabella warna Pixi Kalpi Olai Ton sari ayu geus dipake. Hafal teh santri eta wadah. Hafal teh. Tulu poe tilu putih eta abdi ngapake oge. Eta ibu-ibu eta lurek ngaji wedak merek Ines Latulip Tuji Intermeli Maybel Mirabella warna Pixi Kalpi Olai Ton sari ayu di tarahati tapi ku sebab rada kaburangan balik deui. Nah urang bahas kumaha nu ngajina di jero, kumaha nu ngajina di luar, kumaha nu ngajina balik ti heula atawa teu tulus ngajina. Jelas ka kulah? Ayat tilu jamaah Kanjeng Rasul nu kaberang. Nu hiji mah tetap niangan tempat di jero. Asuh kuhayang-hayangna di jero. Nu hiji deui kaluar ngajina iluan. Nu hiji deui tetulus ngajina balik deui jeung balik ti heula. Jeung Kanjeng Rasul lamun cara tafsir sawi santri ieu pas asbabun nuzulnya. Sing sasa jalma anu ngajina di jero saur Kanjeng Rasul fa awa ilallah. Sing sasa jalma anu ngajina di hareup di jero fa awa ilallah. Eta sawajeung nangkep ka Gusti Allah. Dina pada deukeutna ridona Allah Subhanahu nazrul arif ibadatun ningali ka guru teh ibadah. Ibadah tos. Nah, kusabab aya jamaah anu ngajina di luar cek Kanjeng Rasul sisa saja mah anu ngajina di luar pastaha minhu sisa saja mah bapak-bapak ibu-ibu santriawan santriawati ngajina di luar pastaha minhu cek Kanjeng Rasul eta jelema boga kaerah ka Gusti Allah. Allah muanisa ka jelema anu ngajina di luar sebab di luar oge ngaj. Nah ieu nu ngajina balik ti heula jeung tetulus malah saur Kanjeng Rasul sisa saja mah anu ngajina balik deui atawa balik ti heula fa a'lamu ilallah eta sarua cing ngabalieuran Gusti. Na'udzubillahi min sisa saja mah anu ngajina di hareup bil ibarat jama boga sinilai emas 24 karat alhamdulillah. Sisa saja mah anu ngajina di luhur tuh dan ibaratkan maboga emas 20 karat alhamdulillah. Sisa saja ma'anu ngajina ditukang tuk aja leku mata abdi eta jelema boga nilai emas 5 karat beda gak? Lu diharap 24?
anu di tengah 20, anu di tukang teu katingali ku kiai eta 5. Nah, nu terakhir. Sing saha-saha jelema anu ngajina bari gogoleran, pedah kadenge suara sapekel eta jelema sakarep. Nu di hareupna 24, nu di tengah mah 20, anu di ujung mah 5, nu bari gogoleran. Alhamdulillahimin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah wa as'adakumullah. Beribadah semua ngajelaskan tentang Isra wal Mi'rajnya sang baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Judulna para santri. Para santri judulna nantri buka ya YouTube-nya. YouTuberna buka Bang Kemen channel dan Bang Jan Kalakai. Silakan sama penitia sekaligus disas-sas-sas-sas no? Disus-sus-sus no? Subre sahan nami YouTube-nya sahan Bang Kemen channel official dan Bang Jan Kalakai. Insyaallah nu make kopeah nyengsol bakal ayah di dalam YouTube-nya. Anu keur nutup-tutur ayah, anu keur ngarokok ayah, anu keur nyekel ieu bakal katingali dina YouTube-na. Insya Allah. Mudah-mudahan ieu YouTuber Bang Jan Kalakai dan Bang Kemet sing barokah, sing manfaat. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Judulna aya 10 golongan manusia nu teu ditarima syaratna ku Allah Subhanahu wa taala. Terangkeun ulah. Terangkeun apa terangkanlah. Terangkeun apa terangkanlah. Terangkanlah. Aya 10 golongan manusia anu teu ditarima syaratna ku Allah. Lain teu sah syaratna, teu ditarima. Lamun cek jalma anu tukang ngaji kitab Sulamul Munawwaroh, lamun cek jalma anu tukang ngaji kitab Syamsiah, umumun khususun mutlakun. Mana ta'rif umumun khususun mutlakun? Kulliyani mujtami'ani fi madatin wa yanfaridu kullun minhuma fi madatin ukhra. Setiap tiap rasul geus pasti nam jawab. Setiap tiap rasul geus pasti, tapi teu setiap tiap nabi rasul. Setiap tiap kiai geus pasti santri, tapi teu setiap tiap santri kiai. Setiap tiap kepala sekolah geus pasti guru, tapi teu setiap tiap guru kepala sekolah. Setiap tiap diterima sholatna, kesah sholatna, tapi setiap tiap kesah sholatna geus pasti diterima Allah Subhanahu. Ieu mah sholatna sah, cukup syarat jeung rukunna, tapi teu diterima. Mana di antarana para jamaah sadayana? Rajulun shalla wahidan bi ghairi qiraatin. Hiji lalaki sholat sosoranganan tapi teu maca fa. Kang bari-bari geuna ayeuna. Kang bari-bari geuna ayeuna. Oh, ulah Kang. Geus kan bari-bari geuna abdi keureun. Moal. Heeh. Abdi YouTube teh kadenya. Belum kompromi. Dewek asup kana YouTube saeutik. Teruskeun. Statusna hiji jalma salat sosorangan teu maca Fatihah. Eta kisah sholat. Sebab ayat keterangan la sholat tak lima enam yakro di fatihatil kitab. Kisah sholat dan jalma nutu maca fatihah. Iji dua jalma anu teu diterima sholat takwa Allah Subhanahu wa ta'ala. Rajulun sholat wa la yu'addi zakatahu. Hiji lalaki sholat tapi teu diterima kusebab tarangaluar kerjaan. Eta jalma anu geus nisob harta kekayaan anak teu dikaluarkeun, sholat mah sholat eta jalma bakal cukup syarat jeung rukunna, tapi teu diterima Allah Subhanahu wa taala. Tegasna pahala ganjaranna nol.
sebab eta jalma boga harta jadi keluar ke Jakarta. Na'udzubillah ini mantak orang ulah jadi jalma pal, ulah jadi jalma kor. Santri, ayah pelit, ayah korek. Ayah pelit mah bahasa Arab na bahil, ayah korek mah bahasa Arab na suhun. Naon cenah pelit? Naon cenah korek? Sukun, sukun. Sukun masuk di goreng teh ya, kamu usum biji mah. Sukun. Ayah jelama pelit mah, jeng maneh nama ayah. Jeng babaturan nama, oh. Contoh, iya santri duaan ya. Contoh. Nu iya make kopeah. Dan tinggal anak kopeah. Nah, ayah nu iya mah ya kopeah di etap peci. Sebab ayah peci mah pencuri cinta. Bela. Bahula. Abdi ke waktu masa tren bebeja ka guru. Mun make kopeah hideung teh teu bisa di kantongan. Bareng nu kitu teu bisa di kantongan mah. Sok sieun ka panginjing parawan ka tanah angkot. Mun ka kanyahoan san. Nauzubillahi min. Nauzubillahi min. Aye jelema pelit mah kieu. Contoh-contoh, maaf ya Mang. Ieu nu make kopeah haji boga rokok. Nu make kopeah hideung teu boga rokok. Ngopi duaan. Kunaon ieu nu make kopeah haji kalah nyokot rokok hiji na kantongna babaturanna molongo. Hayangeun ngarok. Tah ieu nu make kopeah haji jeung mapelit. Jeung manehna mah aya jeung batur mah. Oh. Kumaha ayeuna statusna jelema korek? Korek teh bahasa Arabna suhun. Ari jelema korek mah ulah ning ayeuna jeung sorangan. Ulah ning jeung batur jeung sorangan ge eueuh jelema korek mah. Contoh, nu make kopeah haji boga rokok, nu make kopeah hideung oge boga ngopi babarengan rokok boga ieu boga ieu boga kunaon ieu nu make kopeah hideung kalah nyokot rokok nu make kopeah haji nu manehna mah teu dikaluarkeun. Tah eta jelema kor. Panahan mana ieu nu make kopeah haji nu make hideung. Kopeah hideung. Jadi jelema korek mah kitu. Ulah ning jeung batun jeung sorangan ge oh padahal nu make kopeah hideung bogaeun rokok. Nu make kopeah haji bogaeun kulaun kalah nyokot rokok nu make kopeah haji nu mae nama jadi kaluar teh tah eta jelema kor. Jadi korek teh kakana pao pelit teh adina kor. Mudah-mudahan urang sing dijauhkeun tina penyakit pelit, sing dijauhkeun tina penyakit korek. Amin atuh. Diancam ku Allah ba'idun minallah jelema anu pelit korek mah jauh jeung Allah. Jelema anu pelit korek mah ba'idun minanas bakali jauhan ku jelema benar? Jelema anu pelit korek mah qaribun minanar bakal deket ciri-ciri neraka. Na'udzubillahi min. Na'udzubillahi min. Tah jelema salat cukup salat jeung rukunna moal diterima Allah ku sebab teu ngaluarkeun zakat. Nomor katilu jelema anu cerita di masalah takwa subhanahu wa taala urang gancangkeun. Rajulun mamlukun abikun hiji abid atawa aman kabur tinunuanana baheula jaman jazirah Arab para santri aya anu disebutkeun abid lalaki amat awew awewe eta si abid jeung si amat teh kabur tinunuanana baheula jaman jazirah Arab ayeuna mah geus teu aya hatina abid jeung amat teh jelema anu beulian. Eta si amat jeung si abid teh kaluar kabur ti dunungananna ku sebab saleh jeung salehah di perjalanan tetap salat. Eta salatna si abid jeung si amat moal diterima Allah Subhanahu wa taala kajeng teh salatna bener. Nu kitu kudu dijelaskeun teh sati teh ieu teh keur ngaluntutkeun nu aya dina kitu. Nomor kaopat jalma anu teu diterima salatna ku Allah Subhanahu wa taala rajulun syaribul khamri mudminan hiji lalaki salat mah salat cukup syarat jeung rukunna tapi teu diterima gara-gara minum minuman khamar. Eta minum minuman anu ngamabukeun para santri ulah ning ayeuna sagelas ulah ning sagelas cacak-cacak diasupkeun kana baham urang terus katelan 40 poe 40 peuting moal diterima salatna ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan berkah Isra wal Mi'raj
ieu kampung Jerege si ulah aya pamuda pamudi anu mararambok. Amin. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Nomor kalima jalma anu teu diterima salatna ku Allah Subhanahu wa taala. Wa imra'atun salat wa zaujuha syahidun 'alaiha. Hiji awewe salat mah salat cukup salat jeung lungguhna, tapi teu diterima ku Allah Subhanahu wa taala. Gara-gara eta pamajikan teh rek diajak sosonoan ku salakina embuh kieu meureun kieu nya ye kieu meureun cocokkeun ulah cocokkeun ulah bari ti dieu ku sebab tadi geus di mukodimahan ku pribados bahwa malam Senin teh bonet bobo bari bari ti dieu teh pamajikanana diajak mah, mi, yuk kurang ke kamar. Cara rudi, cara rape, cara rangke, mual. Kira-kira eta salakina nyerian mual. Nyeri hati itu. Terus sholat isya, subuh, johor, asar, maghrib. Salakina nyeri. Jawab mustiyo. Salakina nyeri hat. Eta sholat pamajikan kajenting. Benar. Cukup salat jengrukuna walita lima Allah Subhanahu wa taala tegasna nol pahala ganjaran lumantak lamun boga kanyaah kana pahala ganjaran salat di mana kala salaki ngajak irawa ge insa insa ieu teh pananga di salaki urang teh sebab kewajiban di antara salaki teh di antara nakapamijikan teh kudu daek ditahan. Kudu talab il ayeuna salaki nya kewajiban ka pamajikan nya kewajiban ka anak sakumaha saud Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa laki-laki itu harus mempunyai tanggung laki-laki itu harus jujur laki-laki itu kudu gede kan jujur balik lagi. Oh kajen, kajen salagi yang penting bisa sedekah. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Laki-laki itu harus mempunyai tanggung. Laki-laki teh kudu jujur, kudu gede kan? Kanya ah ngomong naon di mana? Ar-rijalu qawwamuna 'ala. Laki-laki itu harus mempunyai tanggung, kudu jujur. Lamun ayeuna salaki hayang betah di imah kudu loba dici dicintai yang baik dicium dicium ya cek pamajikan nanti di dalam cek salaki nanti edan siap kumata kalau bang Ustadz Kiai ye gelo dua kali kayak ngibut gelo sekali ini kayak turun mantap ngaji tepan. Yang berkah ngaji obat pusing, obat galau, sararedi, sarulit, hareudang, bang emok nagih, bayar, bang emok nagih, ngaji ngaji. Oh. Nomor kagenap jalma anu teu diterima salatna ku Allah Subhanahu wa taala. Rajulun akalar riba. Hiji lalaki sholat mah sholat cukup sholat jeung rukunah tapi tidak terima ternyata eta jalma sok nyokot duit bang keliling jeung bang emok waduh mangkani ieu tilu 7 bulan deui can dibayar cek si ibu teh ustaz pan ibu mah manang kitu geus teu mampu heuh kajeun ustaz Allah nu mere nginjem, barang nginjem oge. Heeh, kajeun. Ceuk siim tapi hukum teu bisa dikelah. Maka dina kesempatan ieu urang ngarakes ka Allah Subhanahu wa taala, ku berkahna Isra wa Mi'raj nu gaduh kreditan sing geura lalunas. Amin. Amin. Nu gaduh kreditan Bang Emok sing geura lalunas. Amin. Amin. Lamun geus lunas geura tobat hakikat ka Allah Subhanahu dalam anu cerita lima salat takwa Allah Subhanahu wa taala. Rajulun la tanhahu anil fasya'i wal munkar. Hiji lalaki awewe salat mah salat, ye urang teh sah cukup salat jeung
kumpulan. Tapi tadi tadi maka Allah subhanahu wa ta'ala ternyata kurang sholat deh. Loba maksiat. Terbisa ngajaga perbuatan nahi jengung. Moga-moga ku berkahna israwal mi'raj. Urang sadayana si dijaga si dirasa ku Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab urang hidup di alam dunia teh bakal kapangi jengju jurang-jurang kemaksiatan. Anu nomor kasamilan jalma anu tadi-tadi masalah ku Allah subhanahu wa ta'ala. Hiji lalaki wal jabirul jair hiji pamimpin. Mana pamimpin teh? Dimulai RT tepikin ke presiden. Entah pejabat para pemimpin teh itu memperdulikan karayat na anu kalaparan. Salat para pemimpin cukup salat jenjukunas. Tapi wal bicari maka Allah subhanahu wa ta'ala tegas na pahala gajalan ku gara-gara eta pemimpin teh itu memperdulikan itu alirat kajalma anu kalapar. Kalaparan. Anu terakhir dalam anu tadi masalah takwa Allah subhanahu wa ta'ala nyaita jalma anu hita mencegah perbuatan nahide mungkar. Arasok tara sholat, arasok tara sholat, mantaroka sholat al-juhri palai sapi rizki barokatul sisa sajalma anu ninggalkan sholat zuhur nggak aja-aja tegerin tenang para santri palai sapi rizki ilmu nak mau dibarokatkan ke Allah rizki nak mau dibarokatkan ke Allah na'udzubillah min wa man taraka sholatal asri palai sapi jismihi kuwatun sisa sajalma anu ninggalkan sholat asar nggak aja-aja tegerin tenang tepohok tenaun, tesarek tenaun palaisa ijismihi kuatun disimna kakuatana bakal dicokot ku Allah sokla lelis tarak lamuntos sare asam sokla lelis tarak bu tak urang teh dicokot kekuatan urang ku Allah wa mantaroka sholatal maghrib palaisa pi auladihi samrakun sisa saja mah anu ninggalkan sholat maghrib ngahaja-haja tegering tenaun, tesarek tenaun, tepohok tenaun palai sapi auladihi samratun eta jalma boga anak moal ayah gunana hirup di alam dunia amran hapah lamun indung bapana tara sholat maghrib ngahaja waman taroka sholat al isya palai sapi naumihi rohatun sisa sajalma anu ninggalkan sholat isya ngahaja-haja tegering tenaun, tepohok tenaun, tesarek tenaun palai sapi naumihi rohatun eta jalma saretna moal ditenangkeun moal dinikmatkeun jeung santri teh ustaz kula masalah jantar sholat isya ge tenang wae nikmatkeun nyegrek wae berarti eta jalma teu boga polo teu boga kaer kaera wa man taraka sholata subhi palai sapi wajhihi nur sisa sajalma anu ninggalkeun sholat subuh ngahaja-haja tegering tenaun, tesarek tenaun, tepohok tenaun, palai sapi wajihi nur, eta jalma kajenteng, bule, bodas, kulitna, tara sholat subuh, bakal katinggalina, kuleme kurang cahayaan. Waman taroka sholat al subhi, kumaha aina lamun jelma hidung, tara sholat subuh, waman taroka sholat al subhi, palai sapi wajihi nur, sisa sajalma hidung, tara sholat subuh, ngahaja-haja, tegering tenaun, tesarek tenaun, tepoho tenaun, palai sapi wajun, eta jelma hidup, nu tara sholat subuh, bakal ketinggali hejo. Na'udzubillahimin, maka iya, pak, orang kampung Jeregen, orang setiap tahun, sok memperingati Isra wal Mi'rajnya sang baginda Nabi Besar Muhammad, oleh-oleh, nanti sholat lima, maka tadi, Abdulul Akmal as-salatu fi awali waktiha pak utama-utama nah salatnya tadi awal waktu kunci kesuksesan para santri kunci keberkahan ketenangan adanya salat di lima waktu cek Allah ngararudan eta kauntungan ti aing anu geus pasti ieu mah ngararudan anu can puguh kauntunganna contoh aya hiji jelema tukang dagang tapi kaninggalkeun subuh besingan awuh untungan cek Allah geus salat subuh kauntungan loba kunaon sia manikeun ditinggalkeun eta salat subuh mudah-mudahan dagangan anu can pasti kauntunganna. Hadirin wal hadirat rahimakumullah wa as'adakumullah
kembali dari pura setiap tahun teh selalu memperingati Isra wal Mi'rajnya sang baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ari Isra teh lo ari Mi'raj teh na di mana Kanjeng Rasul teh mulai Mi'raj teh di Masjidil Aqsa nepi ka Sidratil Muntaha. Hasilna oleh-olehna salat 5. Ari urang lamun hayang mi'raj urang mah salat. Tah ciri jalma, ciri jamaah kampung Jereget contoh. Setelah ayeuna beres Isra wal Mi'raj, cirina Isra Mi'rajna barokah, isukan subuh masjid musolahna pinuh insya sebab lamun ayeuna urang hayang mi'raj salat ai Kanjeng Rasul mah salatna mi'raj, ai urang mah lamun hayang mi'raj teh maka ciri kampung tambah barokah manakala beres Isra Mi'raj insyaallah salat 5 waktu baik di musala ataupun di masjid barokah bari berja bari ram. Mudah-mudahan sing aya manfaatna. Amin. Aya barokahna. Cek ibu-ibu teh, Ustaz, ieu salaki kaula rek puasa, rek salat sok leuleus, ta eta teh kawajiban pamaji. Lamun ayeuna salaki leuleus kudu dibere kitab. Amin. Beurang penting. Wow. Lamun ayeuna salaki leuleus wae kudu dibere su. Sumana? Su. Ciri lalaki anu saleh pulang di masjid sok ngucapkeun assalamu. Ciri awe anu salihah manakala salaki balik di mana-mana kudu siap ngadang bukeun sareng ngadang kak ke balik di hiburan rariu weh ibu teu salakina teh weh aya mah kakak hideung ya rabbi bil mustafa balik maqasidana wafilana ya wasi'al karami ya pesanu kahiji khusus pikeun para santri lalaki istri ulah wakah boga salaki ulah wakah boga istri lamun can bisa ngaji ya pesan kedua khusus pikeun para pemuda ulah waka bermain cinta komo ngome bujur janda teruskan tilu deui teruskan iya pesan nu katilu khusus pikeun ibu-ibu lamun ibu hayang maju mun dicandung pula bendu aya budak teh ceng kadi ceng di luar ceng naik na duit ceng di luar hei naik tuh buruk kadi di luar iya pesan muka opat khusus pikeun para pejabat ula osok khianat rakyat lamunggung menang lanak ya bibir mus balik bako sidana wakilana Tam
Iya Ramdhani. Kelas baraha sakolah. Kadi yo yo. Tinggal yo bener. Kelas baraha sakolah nak. Udah sekolah belum? Ramdhani kalau sudah gede, lamun geus gede hayang jadi polisi, polri apa pemain bola. Pengen jadi apa? Polisi. Lamun nek jadi polisi, kudu rada lintuhan. Ya. Ramdhani lamun geus gede hayang jadi polisi, polri apa kiai? Kiai. Kiai apa polisi? Nah, tepuk tangan. Jadi, tepuk tangan. Coba joget segede. Iya pesan nuka genap khusus pikeun panitia. Joget coba. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah. Jadi Isra wal Mi'raj teh Ramdhani sampai nama sebelah. Ramdhani damin. Jadi Isra Mi'raj teh urang teh kudu ngajaga kana 17. Kudu ngajaga kana 17. 17 Agustus apa kaah? 17 Agustus. Tapi lamun rajaban muludan rek bulan naon lagi teh raung. Tapi ai Agustus mah nama geus teu usuk. Urang teh dina Isra wal Mi'raj teh hasilna 5 waktu parentah Allah, maka dimulai ayeuna kapayun urang kudu ngajaga kana 17 roh. Ngajin salah ke yang penting bisa se nyebutna bapak apa ayah, nyebutna bapak apa ayah apa abi, nyebutna ayah apa bapak, astagfirullah memang nama nih Allah. Ini bukan umang. Saha aang ngarana saha? Saha ngarana saha? Eh? Saha ubed bener. Saha ngarana umina? Ibu Nani. Ibu Nani. Saha ngarana ibuna umina? Saha mama ngarana? Saha ngaranna? Aing. Saha ngaranna mama? Aing. Alhamdulillah. Ramdhani, Damir, kalau kamu lamun anjeun hayang beunghar barokah ku ilmu, hormati mumule agungkeun guru-guru anjeun. Ulah ngalawan ka guru. Lamun anjeun hayang beunghar barokah ku dunia ku harta, ulah ngalawan ka bapak ka umi ka mamah ka ayah insya Allah. Anjeun ulah sok ngamusuhan ka indung bapak, ulah sok ngageuleuhan ka indung bapak, ulah sok nyewatan ka indung bapak. Lamun anjeun ngageuleuhan ngamusuhan nyewaan ka indung bapak, hirup anjeun ceuk katerangan malaman dhaifun ma'ayis, bakal kapangih anjeun jeung kanalangsaan kasedihan. Na'udzubillahimin. Nu terakhir buat Ramdhani dan Damar,